Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng wengi sadayana, nepangkeun abdi Destiny Arquela Hanki kelas 10A. Dina video ieu abdi hoyong maca sajak anu judulna Anjeun Harta Paling Endah karya Kustian. Tonton videona dugi ka tamat, oke? Anjeun Harta Anu Paling Endah oleh Kustian. Kalintas di benak kuring aya seri anu marahmai ngalewat dina pikiran. Kaukir diri anjeun nu aya dina khayalan, kawas cicing dina jero hati kuring. Diri anjeun anu endah jeung anggun neduhkeun hate kuring. Rasa cinta anjeun midamel dinten-dinten kuring jadi pinuh kabungah. Diri anjeun kawas teu pernah leungit dina ingetan kuring. Dina sagala anu kuring bayangkeun. Ngan saukur anjeun harta anu paling endah nu aya dina hirup kuring. Hatur nuhun.